Aya naon? Lin aya naon? Nu nyiram menta jeruk. Oh, beruk. Kunaon kitu aya beruk teh euy? Aya di acara naon nya ayeuna ya pemilihan naon euy? Beruk teh daftar deh jadi punuh atau jadi RT meureun nya. Teh lampan jadi RT teh meunang jadi punuh meureun ayeuna teh nya. Beruk teh. Ai kitu kunaon beruk teh euy? Lain kunaon beruk tuh. Hayangan jeruk nu keur hamil. Oh, heuh. Da ti heula ge milu urang teh nyolok teh teh euy. Ngan pedah teh jadi ti heula mah kurang pendukungna. Astagfirullahaladzim. La ilaha. Ayeuna mah jadi amilnya, lain jadi amil meureun. Pak salakina nu jadi amil, manehna jadi bu amil meureun kitu. Oh, jadi bu amil meureun. Alhamdulillah atuh ayeuna mah boga titel ningan tah beruk teh. Astagfirullah. Terus rek naon cenah? Lain. Itu menta jeruk nu keur hamil. Mun ek mere geuwat ek balik ka buru-burit. Oh, ngabagi duit. Oh, pedah jadi iya meureun jadi ibu amilnya euy rek ngabagi duit euy. Alhamdulillah, alhamdulillah atuh kitu mah. Jig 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 balik balik euy bisi kaburu eta bisi katinggalan lebar bisi menang eta bisi teu kadaftar ka imah. Gusti, nu agung. Lain bisi aya amplop ka imah, balik geuwat ti heula maneh. Huh, dasar ngomong jeung saliwang.